A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatgaw innahu bima ta'maluna basir. Fastaqim maka kudu terus istiqomah anjeun. Maknana dum alal istiqomah. Fastaqim maka kudu terus-terusan istiqomah anjeun Muhammad. Alal amali kana midamel bi amri rabbika. Kana perintah Rabb anjeun. Wa du'ai jeung ngajak atanapi ngadua ilaihi ka itu Rabb, ngajak dakwah ilaihi ka itu Rabb. Kama umirta seperti yen geus diparentah anjeun. Waliyastaqim jeung kudu istiqomah saha manjalma taba anu tobat itu man nu balik, amana tegesna nu iman itu man ma'aka sarta anjeun. Wala tatgau jeung ulah lacut anjeun tajawaju, ulah tatgau ulah lacut aranjeun mukminin. Tajawaju tegesna ulah ngaliwatan aranjeun hududallahi kana batas-batas Allah. Innahu karna saestuna Allah bima kana sadaya perkara ta'maluna anu migawe aranjeun kabeh basirun eta anu maha ningali. Payujaji mangka bakal ngabales Allah kum ka aranjeun. Wala tarkanu jeung ulah condong aranjeun tamilu tegesna condong aranjeun. Ilal ladina ka jalma-jalma dolamun nu dolim itu ladina. Bimawaddatin ku kacintaan au mudahanatin atawa ku ngenteng-ngenteng. Agak gampang. Mudahanah teh ngagampang hartosna al mudahanatu badluddin li islahid dunya. Badluddin hartosna menghinakan agama, menyerahkan agama, membelakangkan agama karena untuk kemaslahatan dunia. Lakin heula agama mah tong waka dipikiran nu penting dunia we heula maslahat. Mudahanah musona'ah teh berbuat sesuatu yang di dalamnya tidak menghiraukan agama karena menganggap untuk kemaslahatan dunia. Padahal tidak ada dunia yang maslahat tanpa agama.
Auridon atawa ku jalan ridho bi a'malihim ku pagaweanana itulah dina dolan. Naon sababna patamasa mangka jadi sabab yen keuna kum ka aranjeun tusiba tegesna keuna kum ka aranjeun naon annaru seuneu neraka. Wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Wa ma padahal teu aya lakum eta tetepikeun aranjeun min dunillah bari tetep ti salian Allah. Ai guerihi tegesna salian Allah min aulia min jaidatun min aulia ari para pelindung yah paduna anu ngaraksa itu aulia kum ka aranjeun minhu tina itu nar atawa ti Allah tina adab Allah. Sumalatung soruna tuluy moal ditulungan aranjeun kabe tumnauna tegesna moal dicegah aranjeun kabe min adabihi tina adabna Allah. Wa aqim jeung kudu ngadegkeun anjeun as-sholata kana salat toropayin nahari dina dua ujung beurang al-ghadata tegesna dina waktu isuk-isuk wal isya jeung waktu sore. Ai subha tegesna kana salat subuh wa duhra wal asra. Dua ujung beurang mah ujungna nu awal isuk-isuk subuh, ujung nu sore asar. Nah jadi ti subuh nepi ka asar berarti subuh duhur asar. Wajulapan jeung dina sabagian jam'u julpatin eta jama lapad julpah artina toipatan tegesna sabagian minal laili tina waktu peuting nu kaasup peuting mah magrib jeung isya. Minal laili tina peuting ail magriba tegesna kana salat magrib wal isya sareng salat isya. Innal hasanati karena saestuna kasaean kasolawatil khomsi seperti salat nu 5 yudhibna eta bisa ngaleungitkeun itu hasanat as-sayyiati kana pirang-pirang kasalahan. Ad-dunuba tegesna kana dosa-dosa as-sogoiro anu laleutik. Nujilat dilungsurkeun ieu innal hasanat yudhibna sayyiat piman dina kejadian hiji jalmi qobbala anu ngecup itu man ajnabiyatan ka hiji awewe nu deungeun-deungeun sahabat nyium awewe deungeun-deungeun bogoh cium heuwas aing geus mah ahbaro teras ngawartoskeun itu man hukan nabi pakola maka ngadawuh kangjeng nabi naon teh ali hada ali naha eta pikeun abdi ya Rasulullah hada ari ieu innal hasanat yudhibna sayyi'at. Pakola ngadawuh nabi li jami'i ummati pikeun sadaya umat kaula kullihim tegesna sadayana itu umat rawahul Bukhari. Dzalika dzikra lidzakirin.
Zalika ari itu anu dicarioskeun tingawitan pastaqim wala tarkanu wa aqimis sholah. Dikro eta peringatan lidzakirina pikeun jalmi-jalmi anu zikir. Wasbir idotun tegesna idoh pepeling lil mutawaidina pikeun jalmi-jalmi anu narima pepeling atanapi idotun pelajaran lil mutaidina pikeun jalmi-jalmi nu ngalap pelajaran. Pitutur tiasa idotun pitutur lil mutaidina pikeun jalmi-jalmi anu milarian pitutur nu ngalap pitutur. Peringatan bagi orang-orang yang mencari peringatan, pelajaran bagi orang yang mencari pelajaran. Pitutur bahasa Sunda mah pikeun jalmi nu milarian pitutur. Wasbir sareng kudu sabar anjeun ya Muhammad duhai Muhammad ala aza kaumika kana pilara kaum anjeun. Aw ala sholati atawa kana sholat. Duanana we. Fa innallaha dasaistuna Allah la yudi'u eta moal ngamomorekeun Allah. Henteu ngamomorekeun Allah ajrul muhsinina kana pahala jalmi-jalmi nu midamel kasayan bisobri ku jalan sobar ala taati kana taat. Ayat 112 dugi ka 115. Pastaqim mangka kudu istiqomah anjin Muhammad alal amali kana midamel bi amri rabbika kana perintah Rabb anjin. Wa du'ai jeung istiqomah kana ngajak ilaihi ka itu Rabb dakwah. Kama umirta seperti yentos diparentah anjin. Waliyastaqim jeung kudu istiqomah sahaman jalma tabanu tobat itu man amanah tegesna iman itu man ma'aka sarta anjeun. Walatat gau sareng ulah lacut anjeun. Tajawaju togo lacut melewati batas. Tajawaju tegesna ulah ngaliwatan aranjeun. Walatat gau jeung ulah lacut aranjeun mukminin. Dari Nabi memual mungkin melewati batas. Walatat gau jeung ulah lacut aranjeun mukminin tajawaju tegesna ulah lacut aranjeun ulah ngalewatan aranjeun. Hududallahi kana batas-batas Allah. Innahu karna saestuna Allah atanapinya Allah. Bima kana sadaya perkara tak maluna anu migawe aranjeun kabeh basirun eta nu maha ningali. Dikawit surah Hud di mana Allah memberikan wahyu Al-Qur'an untuk disampaikan. Allah menyatakan Al-Quran itu datang dari Allah yang maha bijak, yang maha mengetahui. Allah menjelaskan tanda-tanda kekuasaan Allah. Allah menjelaskan tanda-tanda maha mengetahuinya Allah. Memerintahkan, memberikan wahyu kepada Nabi untuk mengajak bertauhid. Sikap daripada umat Nabi khususnya Ahlul Makkah pada saat itu ketika disampaikan Al-Quran yang isinya mengajak kepada Allah,
isinya mengajak bertauhid, beribadah hanya kepada Allah dengan segala bukti, mereka menentang sampai harus diperingatkan dengan ancaman. Bahkan Allah menjelaskan 7 kisah para nabi dan kaumnya yang dibinasakan untuk dijadikan peringatan kepada orang Mekah. Tapi mereka tidak mau ingat. Tidak mau ingat. Maka Allah di ujung surah Hud itu setelah selesai menceritakan 7 kisah para nabi itu, Allah menegaskan, wa kadzalika akhdhu rabbika idza akhadal qura wa hiya dzalimatun inna akhdahu alimun syadid. Kalau Allah dulu membinasakan kaum Nuh, membinasakan kaum Hud, membinasakan kaum Nabi Soleh, kaum Nabi Lut, kaum Nabi Syu'aib, kaum Nabi Musa, karena mereka membangkang, mereka dolim, karena tidak mau diajak kembali kepada Allah, nah, maka Allah menyatakan demikianlah sebagaimana Allah telah menimpakan adab kepada penduduk negeri-negeri yang dolim, di mana adab Allah itu pedih, maka demikian pula Allah akan menimpakan adab kepada umatmu, kepada umat manusia yang ada di masa Nabi ketika mereka dolim. Kalaupun Allah belum menurunkan, itu bukan berarti mereka bebas. Ya, mereka mungkin diberi tempo, tapi ketika adab itu datang, mereka tidak mungkin bisa lepas dari adab itu. Maka ini jadi pelajaran bagi orang yang memang di dalam jiwanya ada benih-benih keimanan, sehingga menimbulkan rasa takut oleh Allah, takut oleh adab akhirat, berharap kepada Allah, memohon kepada Allah. Tapi tidak bagi orang yang tidak punya keimanan. Nah, kemudian Allah menceritakan kehidupan akhirat, di mana hanya ada 2 kelompok, paminhum syaqi wa sa'id. Orang-orang yang syaqi, orang-orang yang sudah ditetapkan kebinasaannya oleh Allah, menentang ajaran Allah di dunia, mati tidak membawa iman, akan menjadi penghuni neraka yang abadi. Sedangkan orang-orang yang sudah ditetapkan bagi mereka kebahagiaan, mereka menerima ajaran Allah, menjalankan semua perintah Allah dalam kehidupan, mati membawa iman, mereka akan mendapatkan surga, di mana di dalamnya banyak sekali kenikmatan dan tidak akan terputus. Nah, oleh karena itu Muhammad, kau jangan ragu. Nah, itu peringatan pertama. Kau jangan ragu bahwa mereka orang yang menentang diajak bertauhid, kekeh petekeh, menyembah apa yang disembah oleh nenek moyang mereka, walaupun tidak ada dalil, ya mereka mempersekutukan Allah, mereka menyembah berhala. Jangan ragu, semua itu akan dipenuhi bagiannya dari siksaan Allah dan tidak akan dikurangi. Allah yang akan menyempurnakan siksaannya. Dulu Allah telah memberikan kitab Taurat kepada Musa. Diperselisihkanlah kitab itu. Maka orang-orang yang memperselisihkan kitab itu, yang mendustakan itu, walaupun tidak disiksa di dunia, mereka itu pasti akan disiksa di akhirat tuh. Ya. Oleh karena itu kau jangan khawatir. Kau jangan ragu, orang yang
mendustakan Al-Quran pun, kalau di dunia ini mereka terbebas dari adab, jangan ragu, di akhirat itu pasti akan ditimpa adab. Dan memang di dunia pun tidak akan terlepas, pasti akan diadab oleh Allah. Kemudian Allah menjanjikan, wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Setiap makhluk, setiap manusia, setiap kelompok pasti akan disempurnakan balasan amalnya oleh Allah. Karena Allah Maha mengetahui semua amal yang dilakukan oleh manusia itu, baik dohirnya ataupun batinnya. Setelah itu Allah memerintahkan, jangan ragu tadi. Yang kedua, pastaqim. Maka istiqomahlah engkau Muhammad. Teruslah beramal, melaksanakan perintah Tuhanmu. Teruslah mengajak. Apa yang sudah diperintahkan, jalankan. Baik perintah itu khusus bagimu, ataupun perintah itu umum bagi semua umatmu. Pokoknya semua perintah Allah jalankan. Istiqomahlah. Jalankan saja perintah-perintah Allah. Pastaqim. Kama umirta, sebagaimana engkau diperintah. Jadi istiqomah sesuai dengan perintah. Tidak cukup hanya engkau, waman taba ma'ak, dan orang-orang yang bersamamu, yang bertobat, hendak kembali kepada Allah, beriman bersamamu. Hendaklah istiqomah. Nabi sebagai pemimpin istiqomah, pengikutnya pun umat istiqomah. Walatat gau, jangan melewati batas. Apa yang sudah ditetapkan Allah, itulah ikuti. Jangan melewati batas-batas Allah. Nah, ini hitop untuk Nabi dan umat, tapi nu dimaksud umat karena tidak mungkin Nabi itu melewati batas. Pastaqim 1 setelah di ayat sebelumnya, pala taku pimiryatim mimma ya'budu haula. Jangan ragu tentang apa yang mereka sembah. Artinya jangan ragu tentang akibat dari orang-orang yang menyembah selain Allah. Mereka akan diadab. Oleh karena itu pastaqim, istiqomahlah. Jangan memperdulikan mereka. Mereka itu pasti akan diadab, tidak akan lepas. Kalau mereka tidak mau kembali kepada Allah, maka kaum Muhammad istiqomah. Demikian pula orang-orang yang mengikutimu, yang bersamamu. Dan jangan melewati batas-batas Allah. Allah itu maha melihat. Istiqomah, tidak boleh melewati batas. Wala tarakanu, dan jangan kau cenderung. Wala tarakanu, jeung ulah condong aranjin. Mukminin, Nabi dan umatnya. Tamilu tegasna wacong ilal ladina kajalma-jalma dolamu anu dolim. Jangan cenderung kepada orang dolim. Jangan berpihak. Jangan sedikit pun loyal kepada orang dolim. Ini larangan kerasnya. Dolim baik dengan kekufuran atau dolim dengan maksiat. Orang maksiat itu dolim. Dan dolim yang paling besar adalah kufur dan musyrik. Kepada orang yang melakukan kedoliman dengan kemaksiatan saja tidak boleh kau cenderung. Tidak boleh kau berpihak. Apalagi kepada orang yang dolim dengan kekufuran dan kemusyrikan. Bagaimana seseorang disebut cenderung kepada orang dolim? Bima wadatin, satu dengan kecintaan. Tidak boleh orang beriman cenderung kepada orang dolim bima wadatin dengan kecintaan, mencintai. Au mudahanatin, atau mudahana, nganggap enteng, membiarkan. Membiarkan, kan baiklah
Nu penting mah ulah pasea we lah. Dalam digeungeurkeun pipasean gitu kan melah nu penting. Nah, itu kan. Jadi meninggalkan agama demi untuk kemaslahatan dunia, mencari perdamaian dunia walaupun harus mengorbankan agama, itu mudahannya. Nah, kalau orang mukmin melakukan itu, membiarkan orang dolim dalam kedolimannya, membiarkan orang yang tidak mau menjalankan hukum Allah dengan hukum yang mereka buat sendiri, kita biarkan. Nah, berarti kita cenderung kepada kedoliman. Mencintai atau membiarkan. Auridon bi amalim, atau kita menyukainya. Senang dengan perbuatan mereka. Bener alus, ya. Nah, alus ya. Dia mengajaga persatuan dan kesatuan ya. Tuh. Nah, tidak boleh. Wala tarkanu ilal ladina dolamu. Janganlah kalian umat Islam, Nabi dan umatnya itu cenderung berpihak kepada orang dolim. Baik mereka dolim dengan melakukan kemusyrikan, dolim dengan melakukan kekufuran, bahkan dolim dengan melakukan maksiat. Cenderung kepada orang yang dolim dengan melakukan maksiat saja tidak boleh. Apalagi kepada orang yang dolim dengan melakukan kekufuran dan kemusyrikan. Nah, bentuk-bentuk daripada rukun, ya, rukun supaya rukun, ya, rukun cenderung. Bentuk-bentuk daripada rukun, kecenderungan kepada orang dolim, yaitu satu dengan bimawadah. Ya, bimawadah. Dengan kecintaan, saling mencintai. Ya, orang resep. Nggak boleh. Kalau kita punya rasa cinta kepada orang dolim, nah itu termasuk berpihak. Ya. Padahal mereka melakukan kedoliman, orang mencintai. Berpihak. Mudahana itu musona'ah. Membuat perilaku yang tidak ada dalam ajarannya. Walaupun harus mengorbankan agama demi untuk kemaslahatan dunia. Penting maslahatnya di dunia. Nah, maka yang benar itu, untuk apa kita damai maslahat di dunia kalau agama terbuang? Nggak masalah kita harus perang sepanjang usia, bahkan sepanjang dunia, kalau untuk mempertahankan kebenaran. Jadi tidak ada artinya damai kalau membuang kebenaran. Mencampakkan kebenaran. Tidak masalah kita ribut, tapi hanya untuk membela kebenaran, memperjuangkan kebenaran. Dalam orang milih damai, yang orang dolim, bung ribut, nu penting tong ribut, nah itu tarakanu. Oridon bi a'malihim, ridho, bahkan ridho mapan, kurang lagi didukung. Nggak boleh, itu tarkan. Maka wala udropil ihtijaj bidururotid dunya fa innallaha huwa rajaq dul kuwatil matin. Atuda cenah lamun teu kerja sama jeung maranehna urang ke kumaha bisa kelaparan, diputuskan hubungannya bilateral, hubungan antar negara, hubungan ekonomi, ya, kita akan dibaikot oleh dunia. Nah, itu tidak ada alasan. Wala udropil ihtijaj bidururotid dunya. Tidak ada alasan dalam beralasan dengan kemadaratan dunia. Tidak diterima alasan karena madarat dunia. Atu dalam kitu mun urang teu kerjasama, mun urang mutuskeun hubungan, mun urang teu ridho teu nurut ka maranehna, mun urang teu ngantep kana pagawean maranehna, urang bakal diboikot, darurat. Justru kalau kitanya yakin dengan diboikot oleh mereka itu, Allah akan mendatangkan sumber rezeki yang lain. Pan rezeki nagenu Allah. Buat teu geus disadiakeun ku Allah teh ngan urangna bongana berat gantung wae ka makhluk sieun. Ya. Jadi ku Allah tadi munculkeun.
wala udra fil ihtijaj bi daruratid dunya fa innallaha huwa razzaqul quwwatil matin. Tidak diterima alasan mengikat hubungan dengan orang dolim karena ada alasan darurat dunia. Kenapa? Karena yang memberi rezeki hanyalah Allah. Tidak boleh. Wala tarkanu ilal ladina dolamu. Kenapa? Fatamassakum. Maka jadi sabab yen kenakum ka aranjeun tusiba tegesna kenakum ka aranjeun naon annaru neraka. Kalau kalian cenderung kepada orang dolim dengan mencintai atau membiarkan bahkan apalagi dengan menyukai perbuatan mereka, maka kalian akan terlibas api neraka. Wa ma lakum min dunillahi min auliya wa ma lakum padahal teu aya eta tetep pikeun marane min dunillah bari tetep tisalian Allah aya guerihi min aulia min jaidatun min aulia ari anu mere perlindungan ari para pelindung padahal marane teu boga pelindung selain Allah. Yah paduna anu ngaraksa itu aulia kum ka aranjeun minhu ti Allah. Janganlah kalian cenderung kepada orang dolim, baik dengan saling mencintai atau membiarkan kedoliman mereka, apalagi senang dengan perbuatan mereka. Karena kalau cenderung kepada orang dolim, kalian akan tertimpa juga api neraka. Padahal tidak ada yang bisa melindungi kalian dari siksa Allah. Siapa yang akan menyelamatkan kalian? Di dunia dengan alasan madarat, kalau kita tidak berpihak kepada mereka kita diboikot. Ya oke, tapi kalau nanti kalian kena api neraka, siapa yang akan menyelamatkan kalian dari api nerakanya Allah? Padahal tidak ada pelindung kalian dari api neraka, dari adab Allah kecuali Allah. Baik-baik. Dipilih-pilih teteh. Pek ngahiji jeung orang dolim di dunia rukun teu pasea tapi di akhirat asup neraka. Rek milih pasea jeung orang dolim di akhirat salamet tina neraka. Itu satu di antara dua. Kita berpihak kepada orang dolim, bersama orang dolim, kita akan masuk neraka, kena api neraka. Allah tidak akan melindungi kita. Kalau kita tidak suka kepada orang dolim, pasea dengan orang dolim di dunia, ya kita selamat dari api neraka. Ya ini larangan keras untuk kita berpihak cenderung kepada orang dolim. Summalatun sorun. Lamun orang berpihak ke orang dolim, Allah tidak akan melindungi, tidak ada pelindung buat kita dari api nerakanya Allah. Summalatun sorun tuluy moal ditulungan aranjeun kabeh. Tumnauna tegesna moal dicegah aranjeun min adabi tina adab Allah. Ulah. Wa akim, ya, satu istiqomah, dua jangan melewati batas Allah, tiga jangan berpihak kepada orang dolim, empat. Nah, bagaimana mengatasi segala masalah? Ya kembali kepada Allah. Bagaimana caranya? Salah satunya wa akim, jeung kudu ngadegkeun aranjeun as-sholata kana salat anu wajib, ya, khususna. Toropayin nahari dina dua ujungna beurang. Nyata isuk-isuk jeung sore berarti ti isuk nepi ka sore, isuk subuh nu subuh duhur asar. Algodata tegesna dina waktu pagi nyata ti mimiti terbit fajar. Wal asya wal isya jeung dina waktu sore. Ai subha tegesna kudu ngadegkeun anjeun kana salat subuh wa duhra wal asar. Wajulapan jeung dina sabagian jam'u julpatin jamalapan julpatin. Ayato ipatin tegesna bagian. Wajulapan jeung dina pirang-pirang bagian. Minalaili tina waktu peuting ail magriba tegesna kudu salat anjeun kana magrib wal isya sareng kana isya. Innal hasanati saestuna kasayan kasolawatil khamsi yudhibna eta ngaleungitkeun itu hasanah as-sayyiati kana pirang-pirang kaonan adunu basogoiro tegasna dosa-dosa nu leutik.
Nujilat dilungsurkeun ieu ayat teh ayat innal hasanat yudhibbas sayiat piman dina ngajelaskeun jalmi sahabat qobbala anu ngesun itu man ajnabiatan kahiji awewe nu deungeun-deungeun bogoh teu kuat celongok dicium lumpat we kitu kabur nya atawa meureunnan bogoh babogohan cun dicium kalepasan geus kitu ruas Pak Ahbaro teras nyarioskeun itu man ngawartoskeun jat piman qobalanya Pak Ahbaro teras ngawartoskeun itu man hu kana itu takbil atau Pak Ahbaro teras ngawartoskeun itu man hu ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana eta kajadian pakola ngadawuh Nabi pakola terus ngomong itu si man nujilat dilungsukeun ieu innal hasanati yudhibnas sayiat piman tentang jalmi sahabat qobbala anu ngesun itu man ajnabiatan kahiji awewe deungeun-deungeun berarti haram dosa Pak Ahbaro teras ngawartoskeun itu man kana eta kejadian hu ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pakola teras we Nabi teh ngajelaskeun ayat eta lungsur ayat innal hasanati yudhibnas sayiat jadi eta pamengget teh tos ngalakukeun nya eta pamengget teh cenah jenenganna teh Abul Yasar nya tuh teras eta teh kajadian terus kitu diwartoskeun maka lungsur ayat ieu diaoskeun ku Nabi teh innal hasanati yudhibnas sayiat sumping ka Nabi terus kitu teras ngiring salat berjamaah sabada salat ngawartoskeun caritana kejadianana ku Nabi diaoskeun innal hasanati yudhibnas sayiat dihampura sabab ieu geus salat nyarios pakola teras ngadawuh itu si man ali hada ali naha eta kanggo abdi nyalira hada ari ieu innal hasanati yudhibnas sayiat ieu aya teh kanggo abdi wungkul khusus pakola ngadawuh Nabi ngawalar li jami'i ummati pikeun sadaya umat kaula kullihim tegasna sadayana itu umat lain ente hayang sorangan mun salah rea we rawahus saykhoni rawa ngawekeun kana hadis as-saykhoni Imam Bukhari Muslim tadi ngomong teh asa Al-Bukhari salah tingali dalika ari itu pastakim walatat gau walatarkanu istiqomah adamu tugyan adamu rukun kepada orang dolim iqamatus shalah dikro eta pepeling peringatan lidzakirina pikeun jalmi-jalmi anu dalikir idotun tegesna pitutur lil muttaidina pikeun jalmi-jalmi anu milarian pitutur wasbir jeung kudu sabar anjeun nah istiqomah ulah eta kudu sabar deui capek istiqomah teh nya istiqomah capek tuh wasbir kudu sabar anjeun ya Muhammad ala ada kaumika kana pilara kaum anjeun menghadapi intimidasi penyiksaan penindasan ti kaum kudu sabar menanggapi sikap kaum anu mendustakan kudu sabar tapi sembeleun eta teh tuluy kudu istiqomah ge pan capek kudu sabar deui di antawisna kudu salat ge capek kudu sabar deui tuh nya pokona mah perintah Allah jalankan dengan sabar larangan Allah terus tinggalkan dengan sabar ujian nah kita hadapi dengan sabar pula itu wasbir ya Muhammad ala ada kaumika au ala shalah fa innallaha dasaistuna Allah la yudiu ajral muhsinin la yudiu eta henteu ngamomorekeun Allah ajral muhsinin kana pahala jalmi-jalmi anu ihsan ya, berarti
salah sawios cirina orang nu termasuk kelompok ihsan teh muhsinin adalah orang yang sabar. Layudiu ajrol muhsinin bisobri ala ta'ah. Fa innallaha dasaistuna Allah layudiu etam henteu ngamomorekeun Allah ajrol muhsinina kana ganjaran jalmi-jalmi anu ihsan, anu sararae. Kumaha saena bisobri ku jalan sobar ala taati kana taat. Bersobarlah engkau Muhammad sanes kanggo nabi wungkul. Tapi nabi itu kan pemimpinnya. Jadi nabi itu diperintahnya lebih lagi. Nabi harus sabar, ya umatnya juga harus sabar. Dan ujian buat nabi lebih besar daripada untuk umatnya. Maka kesabaran nabi itu harus berlipat-lipat. Sabarlah engkau Muhammad melaksanakan semua perintah Allah termasuk dakwah. Walaupun didustakan. Sabarlah dalam menjauhi larangan Allah. Jangan melewati batas-batas Allah. Jangan cenderung kepada orang dolim. Karena ingin mencari kemaslahatan dunia. Supaya ada perdamaian di dunia. Jangan. Kan berat itu. Larangan Allah pun harus dilaksanakan dengan penuh kesabaran. Sabar juga menghadapi ujian. Mereka tidak hanya mendustakan. Tidak hanya mengajak untuk meninggalkan perintah Allah, melanggar larangan Allah, tapi juga mengintimidasimu dan umatmu. Sabarlah. Kenapa harus sabar? Karena sesungguhnya Allah tidak menyia-nyiakan pahala orang-orang yang berbuat baik. Berbuat baik dengan melakukan kesabaran, dengan bertahan tabah dalam kesabaran, menghadapi segala perintah, menjauhi segala larangan, dan menghadapi segala ujian. Itu semua masuk dalam kategori taat kepada Allah. Menjalankan perintah berarti taat. Menjauhi larangan berarti taat. Sabar menghadapi ujian juga itu termasuk taat. Nah, orang yang sabar dalam melaksanakan ketaatan, baik dalam melaksanakan perintah atau menjauhi larangan atau tabah menghadapi ujian, itu termasuk orang-orang muhsinin, orang-orang yang berbuat baik. Allah tidak akan menyia-nyiakan pahala yang Allah siapkan bagi orang-orang yang berbuat baik. Maka bersabarlah. Sok